insyaallah jamaah anu kersa ngagungkeun dina sasi Sa'ban wabil khusus oge kersa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sapaat menanti di ditu kado terindah ti Allah Subhanahu wa taala. Ari ain al-izzah mulia kamuliaan wal karomah jeung tegasna kamuliaan anu bakal dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala. Ari bekna dimustaqina al-birru, ari birru adalah kebagusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi anwa'in ni'ami batina wa dhahira wa hadana sabilahul mustaqima li salamatina dunya wa ukhra. Wa anzarna min makayidi syaitani wa qawailihi alladhi yakiduna laila wa nahara. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu basiran wa nadhira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina salatan wa salaman daiman kasira. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Anu dipibangga anu dihormat jamaah Masjid Jami Al-Amin sepuh anomna anu tebihna anu caketna pamudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah puji suci milik Gusti anu Maha Suci nyambuang di seungit kembang malati. Puja rasa milik Allah Subhanahu wa taala anu nyambuang di seungit kembang campaka. Syukur sarebu syukur anu ngagalindeng dina kalbu kersaning Allah nu tos mapari nikmat mangrebu-rebu nyambuang lir seungit mawar umur. Kembang gadung rasa tanggung jawab anu gumulung dina jajantung kersaning Allah nu Maha Agung. Kembang mawar rasa ingin motekar anu selalu tertumpah dina taar kersaning Allah nu Maha Beunghar tur sifatna Al-Qahhar. Alhamdulillah widi Gusti anu Maha Suci ku kudrat Allah Subhanahu wa taala dina ieu wengi urang sadaya tiasa bertatap mata berpandang wajah dina acara rutinitas di mana malam Kemis sok diayakeun pangaosan anu mudah-mudahan langkah sadaya ti bumi masing-masing di kana ieu tempat dijantenkeun langkah kasayan ku Allah Subhanahu wa taala. Langkah nu sangat dicintai ku Allah Subhanahu wa taala oge langkah nu menghantarkan kana terminalna ridho rahmat ampunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Shalawat sinareng salam hayu urang sami-sami cocorkeun golontorkeun cicikeun di WA-keun di share-itkeun di bluetooth-keun di SMS-keun ka habibana wa nabiyana nu jadi rahmatan lil alamin mataharina alam dunia ahli politik nu teu aya bandingna nu nyaah ka segenap umatna nu jadi khatimun nabiyyin nu jadi sayyidul mursalin yakni Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawarga sahabat tabi'in tabi'at dugi ka urang sadaya khususan nu tos hempat ngabarak linggih di tempat umuman muslimin muslimat di mana bae ayana singkap milik syafaatil udma jaga di yaumil jaja oge diangkeun sebagai umat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sapoana anu sami-sami dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Di menit anu paciwit-ciwit jam anu pantai-antai poe anu patele-tele disusul ku minggu anu patunggu-tunggu diiringi ku bulan anu pinuh ku pangharepan asa kamari
hisaban. Anu yakin hakul yakin urang betah di alam dunia, tapi betah eta ulah kajongjonan. Sabab tungtungna urang hirup nya eta maut. Dan tos dinas dina Al-Qur'an kullu nafsin dha'iqatul maut. Teu bisa ditawar, teu bisa dihayang-hayang, teu bisa diembung-embung di mana geus datang maut. Urang kedah sadar apa boleh buat. Ngan ku hal sakitu yakin urang betah ngan dina betah anu diinstruksikeun ku para ulama hasibu angkusakum qabla an tuhasabu. Hisab ijir hitung diri pribadi maraneh kabeh samemeh dihitung jaga ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan ku hal sakitu dina ieu kesempatan Allah Mahda Ghafurur Rahim sareng selaras kateranganana Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu may yasha wa huwal qawiyul aziz. Man kana yuridu harsal akhirah najid lahu bi harsihi wa man kana yuridu harsa dunya nutihi minha wa malahu bil akhirati min nasib. Nu hartosna Allah ari Allah eta latifun anu welas, anu nyaah, anu lembut bi ibadihi ka pirang-pirang abadina Allah. Dina ibad jamak. Jadi Allah nyaah teh lain ka seseorang tapi kasadayana, lain abdihi tapi bi ibadihi. Jamak taksir. Yarzuqu bakal ngarizkian Allah man kajalma yasabu nu dikeresakeun ku Allah. Mata aya nu beunghar, aya nu pakir. Aya nu pakir, aya nu beunghar. Lamun beunghar sadayana rek kumaha coba ngan lamun pakir sadayana rek kumaha deui. Jadi salerosna Allah adil nya leres. Ngarizkian ka jami teh ka makhluk teh makhluk anu dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala dalam beunghar kabeh saha rek digawe. Lamun miskin kabeh saha nu rek ngagawekeun. Janten salerosna mah adil Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa ali Allah al-qawiyyu anu gagah Allah teh. Anu agung Allah, anu kawasa Allah, anu aziz, anu mulia Allah. Jadi mangkana sahaja manu aya yuridu meresakeun Allah, yuridu anu karep eta jama harsal akhirati kana banda akhirat alias amal akhirat, ganjaran akhirat. Andaikan urang semata-mata ibadah karena Allah, tulung tinulung karena Allah, sedekah jariyah karena Allah, sabab naon? Sabab hayang ganjaran jaga di akhirat. Insyaallah najid lahu biharsihi. Saur Allah bakal ditamahan, bakal namahan kami nu agung lau ka eta jalma biharsihi dina ganjaran dina amalan eta jalma. Insyaallah tuh. Tapi kumaha lamun eta jalma hayang dunia hungkul sami deui. Sahaja waman saja makana anu aya eta jalma yuridu karep eta jalma harsa dunia kana banda dunia. Eta mah hayang semata-mata beunghar di alam dunia. Nutihi minha kami bakal maparing saur Allah ka eta jalma minatina dunia. Ngan wa malahu bil akhirati min nasib. Moal meunang bagian pikeun eta jalma di akhiratna. Lamun teh mah di alam duniana cuma hayang dunia hungkul, hayang harta hungkul. Numawi urang mah hayang seimbang we, dunia hayang bahagia, akhirat hayang bahagia. Numawi dina ngadua terlepas dina Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Di dunia hayang alus, di akhirat oge hayang alus. Para jamaah sapuana manu sami-sami dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna atuh?
Eta bulan anu tilu ti mimiti Rajab, Sa'ban sareng Ramadan diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Rajab kamari ku sabab aya Isra sareng Mi'raj, ya. Sa'ban ku sabab aya nisfu Sa'ban. Naon sababna di ngaran Sa'ban? Margi Sa'ban teh yatasa'abu pihi khairun kasirun. Jadi dina Sa'ban teh yatasa'abu cabang-cabang beranting, ya. Cabang-cabang pihi dina eta sasi khairun kasirun kasaya anu seueur. Loba kaalusan teh seueur kaalusan teh dina eta sasi anu mawi dianjurkeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang terus-terusan ngadua dina Rajab sareng Sa'ban dugi ka Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadan ta eta. Janten ti Rajab nincak kana Sa'ban engke ti Sa'ban kana Ramadan leubeut banget padilah kaberkahan pahala ti Allah Subhanahu wa taala andai urang ngahirup-hirup mampu ngalaksanakeun naon perkara nu dititah jeung diparentah dina eta sasi. Wabil khusus dina sasi Sa'ban ayeuna. Margi saur Kangjeng Rasul li annahu yatasa'abu bihi kasir khairun kasirun. Saena dina sasi Sa'ban teh bercabang-cabang, ya. Dina eta sasi kasayan anu seueur. Oge saur Kangjeng Rasul ku anjeun padlu Sa'ban ari ngungkulanana sasi Sa'ban kautamaan bulan Sa'ban ala sairi suhuri ngabawah kana sakakarina pirang-pirang bulan eta teh kapadli seperti ngungkulanana kami ala sairil anbiya'i kana sakakarina pirang-pirang nabi. Saur Kangjeng Rasul kumaha ari ngungkulanan bulan Ramadan wa padlu Ramadan ari ngungkulanan bulan Ramadan ala sairi suhuri ngabawah kana pirang-pirang bulan kapadlilah seperti ngungkulanan Allah Subhanahu wa taala ala ibadihi ka pirang-pirang abdina Allah Subhanahu wa taala. Anu mawi kusabab seueur kasayan dan dina sasi Sa'ban dicontohan ku Kangjeng Rasul teladan anu sangat-sangat harus diikuti ku urang. Figurna wabil khusus sunatna ngah Kangjeng Rasul mah sok saum dina sasi Sa'ban teh sadayana dinten. Kangjeng Rasul itu. Nah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam make ngalaksanakeun saum dina sasi Sa'ban kacape-cape cekurang sabab naon? Sabab Kangjeng Rasul pan parantos dihampura dosa awal sareng akhir. Dan paling pantas mah urang umatna. Di samping Kangjeng Rasul ngawalerna naha kuring ulah jadi jahmi anu syukur ka Allah Subhanahu wa taala tuh itu syukur banget Kangjeng Rasul ka Allah Subhanahu wa taala margi parantos dihampura dosana awal sareng akhir. Oge dina eta sasi dina sasi Sa'ban Kangjeng Rasul mawi saum teh ya bahkan kullahu tegese sadayana dinten margi yarpa'u ngangkatkeun saha Allah Gusti Allah amalal ibadi kana pirang-pirang padamelan abadi kullaha tegesa sakabeh amal pihadasahni dina eta sasi. Janten amal perbuatan urang anu satahun campleng ti kawit sasi Muharram. Pan bulan Islam mah dikawitan di tanggal 1 Muharram, Safar, Mulud, Silih Mulud sareng saterasna ya. Nah, ti kawit tanggal 1 Muharram sampai nisfu Sa'ban diasongkeun amal perbuatan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Setor lapor, setor buku meureun ti ditu. Anu mawi saur Kangjeng Rasul mudah-mudahan jeung aya pas dipintonkeun ka Allah Subhanahu wa taala disetorkeun amal perbuatan ka Allah Subhanahu wa taala urang nuju kaayaan saum ta eta.
kaiji di samping introspeksi urang da sanes kama batur kama urang-urang keneh begitu. Mangga eta mah bade saum alhamdulillah henteu kedah memaksakeun atuh henteu unggal dinten mangga eta mah bade dituncal oge. Daya keteranganana saur Kangjeng Rasul dina sapali hadis man soma salasata ayamin teu unggal dinten ge man sahaja masoma anu puasa jama salasata ayamin tilu pirang-pirang dinten min awali Sa'ban tina kawitan bulan Sa'ban wa salasatan jeung tilu min awsatihi tina pirang-pirang tengahna Sa'ban wa salasatan jeung tilu min akhirih tina akhirna Sa'ban dina hartos sahaja mah anu puasa panginten salapan dinten dah tilu awalna da awal kantos kakantun ka urang nya dia tos kalangkahi tos kalewati ayeuna mah mampuhna dina pertengahanna teh acan tah tanggal sabaraha 13 14 15 engke akhirna we tanggal 27 28 28 nantikan tanggal 28 biasana seuseurna sampai tanggal 30 nya Pak 28 28 30 tah ngalaksanakeun saum we urang teh naon anu bakal dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala pikeun jaman ngalaksanakeun puasa tilu naon kitu salapan hari awal tilu pertengahan tilu akhir tilu dina sasi Saban mangka bakal nuliskeun Gusti Allah Subhanahu wa taala lahu pikeun eta jalma ganjaran 70 nabiun itu Pak. Ganjaran 70 nabi. Jadi ganjaran 70 nabi mah pan langsung diijabah ku Allah Subhanahu wa taala anu teu berdosa. Pan ari urang mah wallahu a'lam. Salat-salat pan urang mah umpama Allahu akbar tapi pas dina dalam hati mah kadang-kadang Allahu akbar itu ya segala katingali naon perkara teh. Dina hate teh nya Pak. Coba sawah 2 hektar ge dina hate teh katingali pagawean anu tertunda katingali bahkan leungiteun ge keur salat mah urang sok katingali itu mah urang tapi ieu ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin ganjaran 70 nabiyeun itu luar biasa eta oke teh kitu ku Allah Subhanahu wa taala Pak tuluy diolo supaya naon jama ngalaksanakeun da paling hese atuh ngalaksanakeun mah beda eujeun nyarioskeun ari ngomong mah gampang Pak anu paling hese mah ngamalkeun gitu bahkan lamun jama ayeuna puasa dina sasi Saban ya salapan hari tilu dina awal tilu dina pertengahan sareng tilu engke dina akhir wa kana jeung aya eta jama kaman seperti jama abadah ibadah eta jama Allah ka Allah taala sab'ina aman 70 tahun kan belum tentu orang nyampe 70 tahun Pak wabil khusus umat-umat Kangjeng Rasul mah 63 teh pan geus dipararaneun bahkan aya di bawah 63 50 40 geus dipanen ku Allah Subhanahu wa taala ieu mah jaman ngalaksanakeun puasa dina sasi Saban salapan hari awal tilu ya dina pertengahan tilu dina akhir tilu seperti zaman ibadah ka Allah Subhanahu wa taala 70 tahun kumaha lamun maot eta jama dina eta bulan kabeneran urang ngalaksanakeun puasa wa in mata jeung lamun maot eta jama pitil kasanati dina eta taun mata maot na eta jama sahidan sahid amazing pisan eta mah luar biasa andai kan urang ngalaksanakeun hese ngalaksanakeun teh hese dangu kumaha mun teu ngalaksanakeun puasa abdi marek baca shalawat abdi marek baca Al-Qur'an mangga naon bae anu katepi ku urang sabab Gusti Allah Subhanahu wa taala moal meredih ka hiji jalma angin sakemampuhanna naon bae asal ibadah we ka Allah Subhanahu wa taala da saur Kangjeng Rasul dina eta hadis sapali man adoma sa'bana wa taqallaha ta'ala wa amila bi taatihi wa amsaka nafsahu anil
maksiat ghafarallahu taala dunubahu. Man ado masa jaman ngagungkeun eta si jama sabana kana bulan Saban eta ngagungkeun mah secara naon bae Pak. Nah, nulungan batur anu kalaparan atawa mere nginjem duit ka batur. Komo secara cuma-cuma mah diharapkan bisa ku urang teh Pak. Baca Al-Qur'an, sholawat, tahmid takdis ka Allah Subhanahu wa taala atau wattaqwa jeung takwa eta jama Allah taala ari takwa cokot teh garis badagna Pak canak garis badagna ngalaksanakeun sagala perintah Allah Subhanahu wa taala nebihan sagala laranganna eta takwa. Lain beda deui jeung takwa takut wanita apa sanes. Takwa anu leres-leres diparentah dititah ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta ngalaksanakeun sagala parentahna nebihan sagala cegahanana eta. Teras di samping eta jama ngagungkeun kana sasi Saban teras takwa ka Allah Subhanahu wa taala wa amila jeung amal eta jama bi taatihi kalawan taat ka Allah bakti ka Allah wabil khususlah ibadah urang mah salat we Pak. Da salian ti salat mah hampir hese. Ongkoh mah salat teh teu make dana teu make biaya tapi karasana ku urang heuat jeung beratnya Pak. Cobi we lamun tina rukun Islam anu 5 nya Pak, anu 5 hiji sahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 mau haji. Canak bejakat, zakat berat Pak. Kudu ngaluarkeun naon duit. Sedekah ngaluarkeun duit. Puasa berat Pak. Memang tengah ngaluarkeun dana jeung biaya tapi tanaga naon teu tuang. Dimimiti bijil pajar nepi ka suruh panon poe berat. Munggah haji. Komo munggah haji bae ade sabaraha. Ayeuna ge pan umroh teh tos sabaraha nya agungnya. Ngan alhamdulillah ning kamari parantos aya deui nya ka kuping kurang nya. Eta ge ngaran jantenkeun kenikmatan oge ke urang kabar gembira ka urang uang karantina kembali anu nya mah teu aya karantina teh alhamdulillahirabbil alamin. Ari salat mah teu make biaya asa beneran mah sugan ayeuna ka masjid kudu ngaluarkeun duit 1 juta atawa leutikna 100.000 teu aya tapi berat geuning. Baheula mah zaman baheula 70 tahunan kali itu nya Pak. Sok sekalipun cempor, gemreng, atau napi patromat, binuh masjid tapi ayeuna ya Allah ya Karim, geus caang kieu, caang di masjid teh deui. Anu mawi keistiqomahan keyakinan urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala kedah leres-leres dimiliki. Nu pantes teh dina ngadua teh Allahumma sabit imanana we. Muga Gusti netepkeun kana iman abdi sadaya wa qawi jeung muatan Gusti adianana kana agama abdi sadaya. Dan tadi umahnya tadi urus ya, tadi raksa tadi jaga keimanan jeung keislaman urang rek usaha. Batur anu motori ku urang bersihan eta. Jantan terasna amal eta jama bi taati kalawan taat ka Allah wa amsaka jeung nahan ngeker eta jama nafsahu kana dirina eta jama anil maksiati tina maksiat. Pandan hawa nafsu beda hawa nafsu mah di imah mah urang ngagugulung pamajikan teh indah banget pan ari kaluar mah beda deui hawa nafsu teh ningali pamajikan batur mah sok sekalipun goreng ge ciga leucir we ku sabab naon nafsu ngeker ditahan ada kitu-kitu keneh tina maksiat gopara ngahampura Gusti Allah Subhanahu wa taala dunubahu kana dosana eta jama tuh. Jadi andaikan urang teu mampu puasa tadi sedekah teu mampu da kudu ngaluarkeun duit diagungkeun Saban ku maca sholawat diagungkeun Saban ku salat. Wabil khusus aya salat tasbih kan ke dina nisfut Saban ya Pak.
tuluy takwa ka Allah Subhanahu wa taala, amal bakti taat ka Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus urang salat da diparentah dititah urang ku Allah Subhanahu wa taala teh sabadana mah ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kami teu nyiptakeun jin jeung manusia angin kudu ibadah. Ari urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala dina sapoe sapeting 24 jam dan mampu. Seperti salat diandaikan salat ya baheula dipardukeun ku Allah Subhanahu wa taala 50 kali salatan rek kumaha Pak. Ngan kusababnya deudeuhna Kangjeng Rasul terus-terusan nyuhungkeun ka Allah Subhanahu wa taala dilungsur tina 50 nyampe 45 nyampe 40 dugi ka 5 panan. Dugi ka 5 ge berat Pak, tapi kaya-kaya ngalaksanakeun urang salat 50 kali. Nah dina ibadah ge panginten urang Pak. Salat 24 jam yakin moal mampu. Sok komo penting ayeuna aya Persib nya Pak. Teuing kumaha teh kana Persib, aduh ya Allah ya kali. Padahal madangke jam 8. Biasa sok pinuh metak masjid teh. 24 jam coba salat. Ibadah ya saya salat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi urang sok dina lohor Pak. Paling 5 menit, asar 5 menit, maghrib 5 menit, subuh 5 menit, ya. Isya ge kadang-kadang 5 menit. Kalikeun di urang 5 kali 5 cuma 25 menit teh setengah jam acan. Pantes atuh urang dina geus salat teh Pak ulah bubar ulah gajeleng. Tina pangimaran teh atau tina pangsolatan teh wiridan heula saeutik mah da embung disebutkeun monyet mah. Mantaro kawiridan bahwa kirdun Pak. Zaman utara wiridanan monyet gitu. Bahkan Allah Subhanahu wa taala bendu. Nyawaun Allah Subhanahu wa taala ka jaman teu ibadah wabil khusus teu ngadoa heula gitu Pak. Urang ngadoa di dinya. Pantes la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ada urang teh tireng-rengan dolim pan titah ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi mana coba kur 25 menit urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala eta oge lamun keur karasa urang keur hayang kadang-kadang pan ari aya pagawean mah samenit ge untung itu dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sepuh anu sami-sami dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala. Ta Allah memberi kesempatan dina ieu sasi Saban bercabang-cabang kasayan ti Allah Subhanahu wa taala. Kanyaah kadeudeuh Allah Subhanahu wa taala dipaparin ke urang Pak. Urang hayang dunia dibere ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan urang hayang ganjaran pi akhirateun. Pi akhirateun ku Allah Subhanahu wa taala ge najid bakal ditamahan ku Allah Subhanahu wa taala ge. Anu mawi mangga. Selaras sareng naon kitu huruf Saban teh panaya 5 Saban kahiji sa ya kadua ain katilu b kaopat alif kalima nun sadayana di mustaq Pak. Lamun sa sin ageung asarbu kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Mulia banget Pak zaman kersa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Anu taat bakti ka Allah Subhanahu wa taala mulia banget. Kadang-kadang urang sok anehnya Pak. Hoream mingguan era. Hoream thalabul ilmi era, bahkan erek asup ka masjid ge era aneh. Padahal mah jamaah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala bakal diberi asarku kemuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Da lain pangkat jabatan harta anu bakal dibawa ka ditu tapi naon? Hasil karya urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta takwa dan bakal dibedakeun ku Allah Subhanahu wa taala derajatna teh nyaeta jamaah anu takwa teh tadi. Insyaallah di alam dunia mah urang teu boga jabatan RT acan tapi daek ibadah kersa ku maula ka Allah Subhanahu wa taala taat bakti bakal diberi dipasihan kemuliaan ku Allah Subhanahu wa taala. Oke dina sapalih nama sin ageng sate lain asar ku kamuliaan tapi asapatu bakal dipaparin syafaat ku Allah Subhanahu wa taala. Eta nu paling indah Pak.
Coba di alam dunia ge urang kalalasan butuh banget keuangan teh Pak. Geus kaditu mentok ka dieu mentok tapi kan geus lalah eta mah. Kaditu ka dieu teu pirah hayang duit 100.000. Aya we Pak anu masihan pan bungahna teh luar biasa. Di ditu ge urang kabeneran pas dina poe kiamat ya Allah aya dina keadilan Allah Subhanahu wa taala. Ka indung teu mere heuda puguh ge di dinya mah nafsi diri pribadi ka bapa baheula nyasa teh ka anak keur hirup di alam dunia ka guru ka tetangga ka baraya insyaallah jamaah anu kersa ngagungkeun dina sasi Sa'ban wabil khusus oge kersa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sapaat menanti di ditu kado terindah di Allah Subhanahu wa taala. Ari ain al-izzah mulia kamuliaan wal karomah jeung tegasna mah kamuliaan anu bakal dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala. Ari bekna dimustaqtina albirru, ari bir teh adalah kebagusan. Kasayan ti Allah Subhanahu wa taala bakal dipaparin pikeun eta jam. Ari pulpah kanyaah kadeudeuh ti Allah Subhanahu wa taala. Anu mawi insyaallah lamun jama daek ibadah ku Maula kanu Maha Kawasa taat bakti diulpah dipikanyaah dipikadeudeuh ku Allah diurus diatur ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah sieun andaikan ti pamarentahan teu kabere BLT teu kabere PKH sangakeun kanu Maha Kawasa urang minta kanu ngabeungharkeun anu beunghar kitu. Ulah ieu mah batur dibere amak dicarekan RT teh puguh-puguh pan kumaha nepi ka dibaberi sangakeun kanu Maha Kawasa insyaallah bakal dipapana rezeki anu teu disangsangka kumaha urang sadaya ta ulpah kanyaah kadeudeuh ti Allah Subhanahu wa taala. Wa binuni ari nunna dimustaqtina naon an-nur cahaya anu bakal ngilangkeun urang tina kapoekan poe kiamat teh pan poe alam pakuburan poe naon kitu nyukang siratal mustaqim ge poe insyaallah jaman kersa ibadah wabil khusus ngamulai ngagungkeun sasi Sa'ban bakal dipaparin cahaya ku Allah Subhanahu wa taala. Anu mawi dina sapalih keterangan sasi Rajab anu kamari parantos karangkung litathiril badan pikeun ngabersihkeun badan, Sa'ban pikeun ngabersihkeun hate eta ulah aya munek-munek iri hati jail kaniaya dina bulan Sa'ban sok ibadah ka Allah Subhanahu wa taala supados naon engke dina Ramadana litathiri ruh pikeun ngabersihkeun roh urang. Anu mawi sahaja anu bersih badana dina sasi Rajab bersih hatena dina sasi Sa'ban insyaallah bakal bersih rohna dina sasi Ramadan. Kumaha lamun urang kamari Rajab anger kitu Sa'ban karakeun beuki ngaco. Nah pa in lam yathur mangka sahaja man teu bersih badana dina bulan Rajab hatena teu bersih dina bulan Sa'ban mangka rek kumaha bersih rohna dina sasi Ramadan. Anu mah urang mah kamari hayang diberkahkeun Gusti abdi sadaya dina sasi Rajab hayang diberkahkeun abdi sadaya Gusti dina sasi Sa'ban mudah-mudahan ngadugikeun Gusti ka abdi sadaya kana sasi Ramadan. Berkah naon berkah ilmu alhamdulillah dina sasi Rajab berkah amal berkah rezeki insyaallah dina sasi Sa'ban ge bakal diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala engke dina sasi Ramadan urang pamudah-mudahan meunang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala selaras sareng naon perkara nu pidadongkeun ku urang sahru Ramadan sahru rahmatin sahru Ramadan sahru ridwanin sahru Ramadan sahru magfiratin ta eta para jamaah sapuana anu sami-sami dirahmat ku Allah Subhanahu wa taala sanes hoyong pawasim abdi ngobrol dina ieu kesempatan insyaallah sok sekalipun sakedap da anu matih mah anu matuh gitu. Pamudah-mudahan naon perkara tos diutarakeun ku sim abdi neme sing aya guna manfaat khusus kanggo diri pribadi abdi umuman kana ngupingkeunana upami lepatna eta mah kabodohan sareng kakaliruan ti abdi bae. Wa qad yurja li jari sayfi burun wala burun wali majaruh lisani. Jikalau pedang melukai tubuh akan ada harapan sembuh, tapi jikalau lisan melukai hati kemana obat hendak dicari.
sadari luka lama akan membekas walau sakitnya berkurang. Hud masopa wada makadar sanak benu sayana buangan awana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.